Ieu henteu nya. Ibu, maksud abi teh abi naros nami ibu saha? Ih, Neng, sugan bolohong. Nya nami ibu abi teh Saroh. Aing ieu mah teu ngartieun. Bu, ayeuna wang gentosnya pertarosana ku abi. Nama saudara siapa? Nah, kalau saudara saya ada dua. Nah, kalau yang paling cikal ada di Karawang. Tah, anu kadua anu bungsu. Karak di kamari Neng ka Karawang na. Aing teu ngartieun keneh wae. Bu, sekali lagi ya. Nama saudara siapa? Oh, namanya. Lamun nu kahiji mah Neng namina teh Aeko. Tah, mun nu bontot mah Neng Nurul namina teh. Aing geus ah, kerah lieur. Ah, geus tong jadi nginjeumna. Assalamualaikum.